Jadi sahur tuh menurut kita agak sedikit ganggu jam tidur kita gitu karena kita pengen tidur lebih lama. Hot take, sahur itu nggak buat Maneh mah dadasana kebluk we beki molor. Da jam sahur mah cek aing mah teu ngaganggu kanu sare. Asal pola sarena we maneh rubah nu biasa maneh sare peuting kabeleh dieukeun alus mah maneh balik tarawehan langsung molor. Ulah nyoh HP, ulah main game, ulah scroll-scroll TikTok dan lain-lain. Langsung molor tah. Udang-udang jam setengah opat atau jam 4. Da yakin mau ngaganggu waktu sare ari polana kitu mah. Tah sahur we dahar secukupna nu beuting mah beuteung kaisi ulah sagala diasupkeun ka nu beuteung teh jadi lila sahurna kaburu imsak engke deui komen deui tah geus beres sahur mah maneh rek sare deui empek rek nungguan salat subuh empek rek sare salilana pek bae kumaha maneh we pokona mah nu penting mah teu ngaganggu waktu sare da kitu polana kudu diganti maneh we riweuh da maneh mah tumor aing tuman molor meureun.